Cuaca cocok eh beli nongkrong di pos roda ngarina nih is beli jeng rada ayo sirah ite lah yuh ayo tegis kopi tegis ngarokok tapi tuduh-tuduh teh aduh iya mah kudu ngawakin lah sekedeng eh jadi Des. Des. Apa kamu dari itu? Des. Oh ya kiu. Kamu kok kene? Kopi nya lumayan. Saya putri. Kopi kabeh kuaing ah. Kopi kuaing kabeh ngomong molor. Kabeh sing tibra. Sing tibra. Baru dah katu des. Aduh. Sare wae atuh. Eh abah, bah. Dirah di dia, bah. Karek dia, aing ka dia. Aduh, tuduh bukan, bah. Da mah ngopi geus kira bah tadi teh. Geus gadang. Nya, kuting teh gadang, bah. Wah. Toko urang kana kene diurus bisa batang ka manakeun, Mang Jek? Bah. Ieu kopi deui tinggal setengah na. Meuli atuh hayang mah, Mang Jek. Da kenyokot rokok uing jeung nguyup kopi uing. Aing mah nyaho ge henteu sia teh. Tuh, kamanakeun ieu karek diurut sabatang, Mang Jek. Apal dis teh nah nuduh ka aing. Ih, aing mah Mang Jek meuli atuh, aki-aki teh. Aing geus saha deui, panu aya di dieuna ge Mang Jek. Teu nyaho aing mah ka karek datang sia teh dis. Panu aya di dieuna ge Mang Jek, berarti ku Mang Jek. Anjing jadi katuduk kieu aing. Gantian. Hah? Gantian. Goblok. Karagen sabatang rokok. Ah, dasar aki-aki. Aing mah nyaho naon sia teh. Maka nyokot rokok jeung ieu minum kopi ieu. Wah, egang aja jama. Cek aing mah geus emotong nebeng sia teh. Ieu aja jama nu ge patut. Tapi ya, ini rokok teh. Ah, aing mah yang udut dibanding tebaga duit sih. Wah, eh si budak ya. Eh, Rik. Des, asli mana Des? Kas, ulin, war, queer. Aduh, kenal Rik? Hah, kenal? Alhamdulillah, ulang cagur lah. Emang ya, sahang gering tuh Des. Hah? Ah, ayo si doyok mah baru gue. Di, emang menggoyok mah. Oh, wah, kerkapan uang. Eh, Rik, kenalan, serangan wajib dia tuh. Iya, mah serangan, wajib Des, ah. Jadi kemana-mana. Cing weh orang ini beri ngopi teh beri ngerokok. Kesel eh dis. Kesel kumaha ente mah. Teu maneh kenaon di dieu? Hah? Maneh kenaon serangan wae di dieu? Bah, kulit kan layangan oge euy. Kumaha teu dia mah. Tar layangan kumaha? Jeung ente mah aing mah. Sapah kalieun aing mah. Hah? Jeung ente mah sapah kalieun? Udah aing mah mau jeung udah. Ku penumpang sih kata beak bensin teh urang mah. Kayak kieu. Dis atuh mah, yeuh. Hah? Orang kan dihayu. Oh, ya. Oh, ka hade urang nitip. Aing ngene. Ana kudu bae teu aing ah. Aing. Si Didi si Omodonan. Tapi kan si Udon. Tapi lah aku atuh aing mulai bungkusna wungkul. Ah, geus jauh sih bisa ngeuh. Aja teh wae pajek-pajek geus ngaca dia teh. Aing hayang ngopi ye, jeung hayang mabok ye. Heh. Cek ka mana? Hah? Anu ngalangkung ka kali dieu. Kedah aya japren kangge aing. Aing geger di kampung ieu. Buruk. Serakeun naon?
Hah? Tegaduna naon? Tegaduna naon? Tos ya jangan bohong sih. Tegaduna naon? Tuh. Ah, iya gening aya HP setiap. Ulah, ulah, ulah. Ulah, ulah sih. Ulah. Oba, ini. Juk. Ulah. Iya HP dijabel ku aing. Ulah. Ini. Selamat ini. Rumah ajeg. Hah? Kayak butut. Iya mah kaca lagi separuh bus kieu. Rek, itu sih. Duh, anjing siapa ngatang gue itu lain dah. Datang gian teh, sadar sih gue. Kita lihat ke ini teh. Wah, itu tipe mereka sih. Selamat ya, welcome. Hai, makasih. Deo, welcome. Welcome, udah gue. Nitip duit, oke si Aki kadionya. Lila mau ngasih Akina, eh. Hah? Nitip duit juga si Aki, si Akina kadion. Ya, Lila, ngasih Akina. Oh, langsungnya. Aduh, karena si Bismillah duit ke air. Pesakan ku air yang mulai kudu tuh. Weh, milik mah guys. Ini, PK tuh mengenang air yang mulai duit guys ya. Mana sini nih, Teh? Aku nih tadi aja, kayak DM balasnya. Ya, gua dikitip ke tuh. Ya. Naon? Tuh, si Didis kadia, miapa duit? Bulan tadi gede di rumah. Ke mana mana? Ah, hujan udah euy, kieu euy. Bener dia nanya ke mana sih? Hah? Naon lah? Yo. Ari di bare duit siapa sih Didis? Hah? Tataraeus sih Didis bare duit ka urang. Yo. Ke rumah aing PKL leh heuh. Hayang teh bare duit si Didis. Maya mah aing urang geus. Udah gaya teh. Si Didis. Hah? Si Didis. Lumayan tuh ki 10.000 ge. Aya lah keur hese duit atuh. Hah. Si Didis mah miapa duit kana betan kieu. Selir dia mah kudu ditanyakeun ieu mah ka bubuh. Aduh aing mah hebat ya. Si Didis hebat naeun lah duit keur urang eta mah.